Pemerintah Desa Mulyasari ngagelar dari program vaksinasi COVID-19 kanggo lansia. Dina program nu ayeuna, masyarakat nu sumping ka kantor Desa Mulyasari kanggo divaksin langkung seueur tur langkung euyeup. Salian ti eta, pemerintah Desa Mulyasari oge teu oleh nyayogikeun bingkisan kanggo nu ngiringan divaksin. Bapak Haji Margono salaku Kepala Desa Mulyasari pohara giat tur daria dina ngajalankeun program vaksinasi COVID-19 ieu. Assalamualaikum, milujeng enjing Ibu. Ya sareng Ibu saha? Ibu Yuyun. Ibu Yuyun, Ibu Yuyun ti mana, Bu? Oh, Ibu ti TB3-nya. Ibu dinten ayeuna sumping ka desa teh bade divaksin larasnya Bu nya? Ibu parantos sabaraha kali divaksin, Bu? Oh, namanya ayeuna. Alhamdulillah. Harapan ibu ku ayeuna ibu ayeuna divaksin kumaha, Bu? Tiasa sehatnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Ibu hatur nuhun parantos sumping ka Desa Mulyasari. Mangga wilujeng diantos kanggo divaksinnya Bu nya. Hatur nuhun Ibu. Assalamualaikum. Assalamualaikum wilujeng enjing Bapak. Ya, sarang Bapak saha? Oh, Pak Saman, di mana Pak? Di Cibogo, alhamdulillah. Bapak tadi ayeuna bade divaksin harusnya Pak? Bapak tuh seberapa kali divaksin Pak? Oh, nemu ayeuna. Mohon. Harapan Bapak ku ayeuna Bapak divaksin iya kumaha Pak? Hoyong sehat. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat pagi Bapak. Pagi. Ya sarang Bapak saha? Bapak Nesan. Bapak Nesan di mana Pak? Muncang. Di Pasir Muncang. Bapak ayeuna bade ngiringan vaksinnya Pak ya? Iya. Bapak tos seberapa kali divaksin Pak? Baru pertama. Oh, baru pertama kali. Ya. Mohon. Mudah-mudahan engke nu kadua ge tiasa ngiringan deui nya Pak ya? Nah. Harapan Bapak ku ayeuna Bapak divaksin ieu kumaha Pak? Sehat. Tiasa sehatnya. Ya. Hatur nuhun Bapak parantos sumping ka Desa Mulyasari, mangga dilanjut. Ya. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ningali masyarakat nu pohara antusiasna datang pikeun divaksin, Bapak Haji Margono salaku Kepala Desa ngaraos reueus tur bangga ka masyarakat Desa Mulyasari. Anjeuna miharep manar sadaya nu parantos divaksin, terutama anu nembe sakali tiasa divaksin deui kanggo kadua kalina. Thank you.
Assalamualaikum Bapak. Ya, sarang Bapak saha? Judi. Pak Judi, Judi. Di mana, Pak? Sindangsari. Di Sindangsari, alhamdulillah. Bapak ieu vaksin nu kasabaraha kali, Pak? Pertama. Oh, yang pertama. Mudah-mudahan nu kadua lagi Bapak tiasa ngiringan deui nya, Pak, ya. Terima kasih kepada Bapak Lurah Margono. Ya, atur nuhun ka Pak Lurah Margono, parantos masihan mingkisan sareng parantos ngajak divaksin ya, Pak, ya. Harapan anak ku ayana vaksinasi ieu kumaha, Pak? Hayang sehat ya, Pak, ya. Mohon amin. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin kesehatan ya, Pak, ya. Amin. Bapak atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ibu. Ya, sarang Ibu saha? Aci. Ibu Aci. Ibu ti mana? Salada. Ti Cisalada. Ibu ieu ngiring vaksin ieu nu kadua kali nu pertama? Pertama. Oh, nembean berarti ya. Mudah-mudahan nanti vaksinasi anu kadua Ibu tiasa ngiring vaksinasi deui nya, Bu, nya. Iya. Mun ke pami aya disauran deui ku Pak RT atawa napi ku Pak RW kanggo vaksin kadua, wayahna kada ngiring deui nya, Bu. Pasihan bingkisan nuhun gitu. Hatur nuhun Pak Lurah atuh nya. Mun Ibu harapan Ibu dengan divaksin ieu kumaha, Bu, harapanana, Bu? Sae gitu nya. Sae terus tiasa sehat agenya, Bu, nya. Iya. Sareng pandemina enggal tamat gitu nya, Bu. Mun Ibu atur nuhun parantos ngiringan vaksin kanggo nu kadua kada hilap ngiringan deui nya, Bu. Iya. Ibu mangga. Assalamualaikum. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Yes. Yes, sareng Bapak saha? Sutisna. Bapak Sutisna. Bapak nu ti paling mana, Pak? Pasir Muncang. Bapak ti Pasir Muncang. Alhamdulillah tiasa ngiring vaksin ayeuna nya. Ieu vaksin nu kahiji nu kadua, Pak? Kadua. Nu kadua, alhamdulillah berarti Bapak tos dua kali divaksin ya? Mohon. Harapan Bapak ku ayana program vaksinnya kumaha, Pak? Aman, tentrem, sehat. Aman, tentrem, sehat. Amin ya rabbal alamin. Atuhna nya tangga. Tos di vaksin. Supaya aman, sehat, tentrem. Jadi ditampi bingkisan ke Pak Haji Margono. Iya, ya hatur nuhun Pak Lurah, parantos ngajak divaksin sareng masihan bingkisan ya, Pak, ya. Iya, siap. Bapak hatur nuhun parantos ngobrol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sarang Bapak saha? Bapak Tamin. Bapak Tamin ti paling mana, Pak? Di Kaum. Oh, ti Kaum. Mohon. Bapak tos beres divaksinnya, Pak? Tos. Kumaha rasana, Pak, disuntik? Teu karaos naon-naon gitu. Teu karaos naon-naon. Alhamdulillah. Di rumah sakit kan nyeri. Mohon. Oh, iya teh nyeri disuntik kayaknya, Pak, ya? Oh, alhamdulillah. Bapak ieu vaksinasi tos nu kasabaraha kali, Pak? Nembean. Oh, nembean nu kahiji berarti nya. Tangke nu kaduana wayahna ngiring deui nya, Pak, ya. Da program vaksin ieu teh kedah dua kali disuntik gitu, Pak. Mohon ya. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sareng Bapak saha? Pak Haji Ismail. Pak Haji Ismail ti paling mana, Bapak? Hai bumi di Cimahi, hai bumi di Kaum. Oh, di Kaum. Mohon. Bapak ieu ngiringan vaksinasi nu kahiji nu kadua, Pak? Nu kahiji. Berarti engke nu kadua wayahna kada ngiringan deui nya, Pak, nya. Kumargi vaksin ieu dua kali nya, Pak, dua kali nyuntik. Terima kasih kepada Pak Lurah Margono yang telah memberikan kesempatan saya untuk vaksin di Desa Mulyasari. Juga terima kasih atas bingkisannya. Mudah-mudahan Pak Margono sehat selalu, dipanjangkan umurnya dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin ya rabbal alamin. Harapan Bapak setelah divaksin ini gimana, Pak? Untuk Bapak sendiri dan untuk masyarakat pada umumnya? Mudah-mudahan masyarakat sudah menyadari bahwa divaksin itu penting. Ini sehingga saya melihat gejolaknya masyarakat di Mulyasari
datang untuk meminta divaksin. Ternyata sudah menyadari vaksin itu sangat penting dibutuhkannya untuk menghindari penyakit yang COVID-19. Iya, terima kasih banyak Bapak ngobrolnya. Mangga dilanjut perjalanannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.